Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhu sareng ari dawuhan Kangjeng Nabi lafad mata qaddama min dambihi wa mata akhara. Ai mina sogo iri tegesna tina pirang-pirang dosa laleti. Ida jatunibat di mana-mana dijauh ke naun al-kabaru pirang-pirang dosa gede. Nakola parantos nukil hukana itu mina sogo iri teh sah al-munawi syekh munawi an abil as'adi. Nampiti Imam Abil As'ad Al-Kusairi anu bangsa Kusairi nagarana. Sumaya kulu tulinga dawuh atawa maca itu si imannya kana lafad ya ghaniyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rohimu ya wadudu agnini bihalalika an haromika wabi ta'atika an maksiatika wabi fadlika amman siwaka. Tambahannya Allahumma mentak Allahumma ya ghaniyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rahimu ya wadudu agnini bihalalika an haramika wabi ta'atika an maksiatika wabi fadlika amman siwaka. Ya ghaniyu hezat Allah anu benghar. Ya hamidu hezat Allah anu dipuji. Ya mubdi'u hezat Allah anu ngadamal makhluk kalawan taya contoh. Ya mu'idu hezat Allah anu ngabalikin. Ya rohimu hezat Allah anu welasan. Ya wadudu hezat Allah anu asih anu bageran. Agni muga ngabengharkin gusti nika abdi bihalalika ku halalna gusti an haromika jauh tina anu diharamkan ku gusti. Wabi to'atika jengkalawan to'at ka gusti an maksiatika jauh tina maksiat ka gusti. Wabi fadlika jengkalawan kalawihan gusti aman jauh ti makhluk siwaka anu salianti gusti. Maca kana doa eta teh arba amar rotin kalawan opat pirang-pirang balikan. Waruya jeng diriwayat ke naon annaman lafad annaman annaman saestuna jalma wazoba anu nganggerken itu man alaihi kana itu ya waniyu kana itu doa agna tah bakal ngabengharken huka itu man saha Allah gusti Allah warazako sarangnya rizkian itu Allah huka itu man min haitsu la yahtasibu tina rizki anu henteu disangka-sangka datangna. Wa naqala sareng parantos nukil saha Asy-Syarqawi Imam Syarqawi an sayyina nampi ti guru urang sadayana Asy-Syaikhul Hafni tegesna Syaikhul Hafni Syaikh Hafni anna du'a kana saestuna doa doa mana anu tadinya al-mazkuro anu dicaritakeun waridun eta anu kawarid alias datang fi hadisin dina hiji hadis sahihin anu sahih ani nabi katambi di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis anu tadi teh sahihnya bisa disangka ecek-ecek sahihnya mana sahih teh eta anu geus kalaliwat tadi. Timimiti non timimiti musabiatu robiat maca opat bari 7 kali 7 kali tuluy anu doa Allahumma ya ghaniyu ya hamidu jeung anu sajian-sajiana titik.